Nya. Eta acuk teh Neng. Muhun jang bagianeun. Oh, heeh. Neng muneur tutut teh jadi teh tadi teh. Henteu daana kaitu heula Pan kerja bakti bager, teh kerja bakti bisa dicarekan ku Pak RT ah. Heeh, lain tadi teh kuat teh disusulan teh bisi can dicanak eta acuk teh bagikeun nya urang manfaatkeun nya. Muhun. Itu teh pan sambil masak teh di dieu teh Neng. Sarang itu pan bapak-bapak itu Pak RT, aya Pak RW, aya. Jadi jang mentas ka itu Neng sawah teh nya. Soalna lamun eta nyebrang hese lamun cai gede teh caah teh. Jadi digentakeun, dibereskeun jambatanana nya. Alhamdulillah Tak kitu. Muhun. Tah ge bieu teh nyusulan Neng teh bisi eta acuk teh can dibawa wae cepet kitu. Heeh, Neng teh ngurut heula ka emak cenah ge da nyeri awak cenah pangurutkeun. Atuh hayolah nya. Yuk. Anjung Neng teh payun. Bisi teh Soledad. Itu si Amang nongki gini bolak-balik Neng tuh marah mulan awi tadi teh si Amang teh gitu. Tadi teh. Nganginir lagi deh agar ada capek di itu teh. Rek istirahat lah abang kayak. Tuh pan temu nanti itu kerja bakti mah kudu tika beresan. Kuning si Amang aya nu mau termos teh Neng gitu nya. Ayo Neng ah. Kurang semangat Neng. Semangat. Pasihkeun pan acukna kudu dimanfaatkeun. Pan itu Neng wahangan teh apal sorangan Neng geuningannya. Lamun nyebrang hese geuningan nya sesah. Pomo cek paripaosna urang. Oh, caah geus hese Neng itu lewat teh. Oh, Neng geuningan. Neng ge cau tempo. Nya. Caunya alhamdulillah. Subur Nengnya di urang mah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nganingnya tuh. Mantap. Alhamdulillah syukurinya hirup di lemur teh geuningan Gusti ka maman meni kieu saya pisan. Ayo Neng. Sagala aya. Sagala aya. Neng resep kedah beli. Teu kedah beli nya. Alhamdulillah. Neng pan kadang-kadang tuh nyebrang tadi dia teh lain lumayan pan nya. Neng besok osehan Neng nyebrangnya. Sampai paling wah ini mending aya jembatan urang tuh. Iya alhamdulillah atas dietakeun nya. Atuh jembatan aya. Nyebrang teh pan sok hese Neng nyebrang kali ieu teh nya. Neng ge osehan wae dinganannya tuh nu ngadara melanceuk. Sampai palit deui nya. Nya kitu nya.